Kaulinan di lembur zaman baheula. Cus. Kaulinan tina nyere nu dipotongan, dicokotan hiji-hiji mun katoel budi. Kaulinan tina cengkir kelapa terus make nyere diputer-puter. Memeh lato-lato viral, ieu leuwih viral ti baheula mah. Kaulinan tina batu leutik nu dikumpulkeun, terus diagungkeun, terus ditewak. Kaulinan dua urang atau leuwih, leungeun dihijikeun, terus dareupkeun, jadi robot. Pan Nasrul mana nyo? Teuing. Eh, telepon heula. Eh, sok. Saacan Android menyerang, tampolong jeung benang bisa pake telepon. Kaulinan babarengan nu jadi ucing neangan nu nyumput. Bang Nasrul.